Perusahaan listrik unit induk distribusi Jawa Barat sayaga ngamalirkeun listrik anu HD kualitasna sarta pangladen prima ancokeun masyarakat utamana nalika ngarahara Idul Fitri 1444 Hijriah. Dan momen Idul Fitri tahun 2023 PLN UID Jawa Barat ngeprikeun 4.588 personel gabungan anu sumebar di sakumna unit pengelola dan pelayanan pelanggan di Jawa Barat. Minangka tarekah keur ngamalirkeun listrik anu HD kualitasna sarta pangladen anu prima ancokeun masyarakat, utamana nalika prak-prakan ngarah-rah Idul Fitri 1444 Hijriah, dinamperona Pausan Listrik Negara atau PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat ngeprikeun 4.588 personel gabungan anu sumebar di sakumna unit pengelola dan layanan pelanggan di Sakuliah Jawa Barat. Eta personel teh ngawengku 366 pegawai teknik, 135 personel PDKB, 3.882 petugas Yantek tur operator Command Center, 68 operator radio, 27 petugas HRGI, katut 20 operator deteksi. Eta sakumna personel teh sumebar di 17 unit pengelolaan pelanggan serta 82 unit layanan pelanggan. Senior Manager Distribusi PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat Aji Lesmana nandeskeun, PLN UID Jawa Barat sayaga ngaladenan masyarakat dina mangsa Idul Fitri 1444 Hijriah. Kami instruksikan semua siap siaga, baik dari sisi personel hingga berbagai infrastruktur pendukung, sehingga apabila ada gangguan, penanganannya bisa cepat dan langsung teratasi. Dinamprona pihak PLN UID Jawa Barat G ngawewogan kasayagan personel kucara nataharkeun pakakas pendukung diantarana 148 unit gardu bagerak, 15 unit uninterruptable power supply mobile, 10 unit kabel bagerak, 88 genset serta 478 unit kendaraan. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.